Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'in ala umur dunia wa din. Asyadu an la ilaha illallah malikul hakum wa bin. Wa asyadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wadilah. Allahumma salli salim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu la yawmidin amma ba'd. Fa ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah itaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa jajihi wa duriyatihi wa ahlil baitil kiram lahumul fatihah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah ya muslimat wal mu'minat abaina ummahatina wasdadina wazadatina wali amamina wa amatina wali ikhwatina masyaihina wa bukan ulamaina wa satidatina mahakuna alaina gufran malafatia. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya silma qasidina wa li salamatina wa li qada hajatina wa li subuti imanina wa li sihati wasmaradana wa abdana barakatul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah la majuda illallah la ilaha illallah la ma'budu illallah. Antal jawadul halim
وَأَنْتَ Para ibu, para wali pengasuhan sadayana, alhamdulillah urang nasana ieu urang tiasa dikeresakeun ku Allah Subhanahu wa taala, tiasa urang kampariung di majlis sinara urang ngelaksanakeun di antawis kewajiban urang buktosna talabul ilmi. Mudah-mudahan dengan urang bos ayeuna disareng luhurna rahmat limaghfirah Allah ka urang sadayana. Suami wassalam, mudah-mudahan telah semeras disulimpakan kemajantan patungan sadayana bungsa Habibah Nodabiana kanjil mohon sholat salam oge kagulagena para sahabatna tamin tabiatna oge umat mantena tas meras mutabah kanjena kalbat urang mudah-mudahan diangkan umatku mantena. Pesana sokong biasa atau sadat can ngalajengkan apa darasan urang seserengan urang semisami dei ngadua kalau Subhanahu wa taala mudah-mudahan nurupin wajantan pamaksa dan urang sadayana pamaksa dan duniawiya pamaksa urawiya pamaksaan pribadi pamaksaan kulawargi pamaksaan para putra urang oge ka masyarakatan mudah-mudahan paparin kegampilan paparin kalancar ku Subhanahu wa taala kanggo pijalonana oge mudah-mudahan maksud ku urang sadayana enggal didukeun ku Subhanahu wa taala kalayan aya dina erdo mantana. Warga-warga urang anu karasa nu pasia musibah cocok teu damang ku Subhanahu wa taala sawe teu damangna nu aya panyawatna buat teu damang deuhur teu batin boh sepuh boh anom istri oge pamaget utamina anu di kampung urang teu damang sahayana teh anu saya bikokom teu damang mudah-mudahan geus sanes-sanesna mudah-mudahan sabat teu damangna di paparan kasabaran ka tawakkalan ka Subhanahu wa taala mudah-mudahan disehatkeun di sakumaha basabi hari ka Subhanahu wa taala. Para putra putri puturang anu nuju talab ilmi ditma talabna bohna sekolah anu pesantren anu mustalim anu kuliah mudah-mudahan sebetolabna nyaparin kagampilan parin kalancaran sinar ngeparin kesehatan kecerdasan ka Subhanahu wa taala baparin ilmu seueur kalayan anu mangpaat sinar maslahatuna heratna mangpaat ka pribadina mangpaat ka kulawargina ka tatanggina sinar mangpaat ka muslim muslimat sadayana mudah-mudahan ilmuna jantan bekal ka rajana tiasana jantan jami saleh saleha bekal ka tiasa ngareka bagjahan dunya sinar akhirat. Urangnya para ibu para pasang urang ngeureuyeuh talbilami barina mingguan sasian mudah-mudahan urang geun di pasian ilmu anu mangpaat ku Subhanahu wa taala kan mudah-mudahan dina tamina ilmu urang si ngajantankeun tamina angkat kaimanan urang ka Subhanahu wa taala ngajantankeun nikat dina katatan urang ka Subhanahu wa taala. Aturang urang sami-sami nuju kasabitiar bawa pribadi urang bawa caroge urang para putra urang mantu urang di makasabna konbe kasabna anu halal ku Subhanahu wa taala bawa anu jauh buruh anu dagang anu tani anu padamal bawa anu dilembur sinarni panyabaan modal sebat kasabna pada kegampilan paparin kalancaran sinareng kesehatan ku Subhanahu wa taala aparin dusian seueur halal dan kabarokahan aturang sing tiasa tasakuranana asurupkeun eta rezeki dianggo dina jalan kataatan ka Subhanahu wa taala. Warga urang anu karasa ning muslimah anu juga ka kandungan sayana di mana ayana sanu ngandungna bawa anu cekat oge tabihna utamina pastor daftar dieu anu ngarandung aya ibu Dedea Lima Ahmidah, ibu Sinta, ibu Asih, ibu Ratih, ibu Siti Habibah, ibu Ani Dewi Alawiya, Neng Sri Rahayu Bandung, ibu Sofiah. Ansornya Adija. Oh, Ansor. Ai Solihah. Oke, ibu Ajeng Febri.
Oke nu sanes-sanesna mudah-mudahan dina sebat kandungna aya dina pangraksa Allah Subhanahu wa taala, diraksa dijaga anu ngaranose di kandungna, dipasian kasehatan Subhanahu wa taala, disehatkeun anu ngaduh di kandungna atuh dina waktos ngalahirkeun. Mudah-mudahan bapak kagampilan, bapak rin kalancaran, kasalamat Subhanahu wa taala, salamat ibuna oge sapura kalihina. Mudah tamurkeun jantan jami soli sulkul taala anu tiasa ibadah ku Subhanahu wa taala, tiasa ku maula ka ibu ramana, jantan jalami anu mangpaat ka muslim muslimat sadayana. Atuh terakhir kanggo nu pasungkur rahmatullah ngantun ka urang sadayana, boh ibu ram sadayana, sepuh-sepuh urang, warga-warga urang, cagai urang, para putra urang. Oke, guru urang sadayana, oke kaum muslim muslimat, utamina parantos sanggeum ieu tanah kaum masjidna, mudah-mudahan aranjeunna sadayana aya dalam kubur aya rupa Subhanahu wa taala, ditampi saeskantan ibadahna, diampun dosa dosana, dicang padangkeun di alam barajahna kalayan ganjing rahmat ridho oke mangpiroh ta Allah Subhanahu wa taala. Alhadiniat wa kullu fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mudah-mudahan doa orang sarina diijabah ku Subhanahu wa taala. Para sadayana urang sami-sami ngalajeng darasan, urang ngadampal kana pasal anu salajengna. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon ari ieu eta hiji pasal. Ghuslul mayyiti eta. Ghuslul mayiti ari ngadusan mayit. Ghuslul mayiti ari ngadusan mayit. Watakfinuhu. Watakfinuhu sareng mungkus eta mayit. Watakfinuhu sareng mungkusna mangkapani eta mayit. Wassalatu sarang latkeun alaihi ka eta mayit. Wadapnuhu sarang nguburna itu mayit. Pardu kipayatin eta teh pardu kipayah. Pardu kipayatin eta pardu kipayah. Ida kana di mana kabuktian itu mayit teh musliman eta mayit anu Islam muslim. Wulida anu dilahirkeun hayyan kalawan hirup. Wulida anu dilahirkeun eta si muslim hayyan barina anu hirup. Wawajaba sarang wajib lidimi pikeun kafir dimi. Wajaba sarang wajib lidimi pikeun kafir dimi. Wan takpinun ari mungkus. Takpinun ari mungkus. Wadapnun sareng ngubur. Wadapnun sareng ngubur. Walisik ti mayitin sareng eta pikeun anu keguguran, maot anu keguguran. Kaluron gitu, kaguran. Goslun, goslun ari ngadusan.
wakaf nun sareng mungkus, wakaf nun sareng mungkus, wadab nun sareng ngubur. Walai soli sareng uladi salatan alaihima itu kapir demi sareng anu mait karuron teh. Waman sisa jalma, waman sisa jalma mata anu maut eta jalma. Waman sisa jalma mata anu maut eta jalma pikital kufari dina merangan kaum kafir. Pikital kufari dina merangan kaum kafir. Bisa babihi kusababna eta kital, kusababna eta perang gitu. Kupina maka dibungkus eta si jalma, kupina dibungkus eta jalma. Bisa bihi dina bakeanana eta si jalma. Bisa bi dina pakeanana. Pailam takpihi, pailam takpihi lamun teu nyukupkeun itu pakaian kasih jalma. Pailam takpihi lamun teu nyukupkeun itu baju teh pakaian itu kasih jalma. Jida ditambahan, jida ditambahan aliha itu siap, aliha itu pakaian teh. Wadupina sarang dikubur eta si jalma. Walayusali uladi salatan si jalma. Walayusalu, walayusalu uladi adusan itu si jalma. Walayusali sarang uladi salatan alahi itu si jalma. Tikli. Wangkolo gusi ari pangsalit na ngadusan. Wangkolo gusi pangsalit na ngadusan. Hijalatun najasati eta ngalengitkeun najis. Watakmimu jami'i basaroti sareng ngawatraan sakabeh ayeuna kulit basari itu. Kulitna itu si mayit jalma. Wasyari sarang buluna itu si mayit. Wain kasupa sanajan kandal itu saru. Marotan sawang sulan. Marotan sawang sulan. Bilmai kucai. Bilmai kucai al-mutohiri anu nyucikin. Al-mutohiri anu nyucikin. Tos. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna pasal pitah ijil janajah. Pasal dina ngajelaskeun ngurusanan jenajah itu. Aya pasal bade ngajelaskeun nyaeta perkawis dina cara-cara ngurusan jenajah. Nu mana ngurusan jenajah teh eta teh kedah hiji hal anu kedah dienggalkeun. Kada dienggalkeun. Pan aya sabarupi anu kedah dienggalkeun teh nya. Anu kaiji nyuguhan tamu, nyuguhan tamu kada enggalkeun. Nalika tamu sumping tos lebet ka bumi tos siakeun kurang calik enggal suguhan ku anu mampu urang. Ya, ulah kakak diajak ngobrol heula. Ngobrol bae setengah jam karena diasongan. Di eta ka diburukeun eta nyuguhan tamu teh kade.
Lah sogen tos naon manya aya ka bumi mah tos lebat enggal suguhan kunaon ku anu mampu urang ulah anu matak ngabeurakeun ka urang mampuna urang aya cai-cai ulah kalkada aja kurang ngobrol heula ngawangkong heula teu nemen naon geus tos setengah jam nemen teh tawisan naon ngaleueut kaeji nyaeta nyuguhan tamu kada dienggalkeun. Kadua nikahkeun istri gadis anu tos dewasa pamitos naon aya jodohna sok enggal tikahkeun kitu nya urang kengke kitu ari burung gancangkeun nalika urang gaduh naon parawan paibu gadis tos dewasa tos aya calonna kitu nya sok enggal naon enggal tikahkeun. Can boga jang nonana cian non cian gaduh jang nonana jang hajat naik hajat mah ada relatif etamanya arek di gedean gede letikan letik ulang gitu emang gak ini nawan gak engalkin itu ulah diantep terus ayah calon nama gitu darwe nawan tikahkin itu nawan engalkin buruk etat. Terus katilu ngurusan janajah. Janajah kos yakin, tos yakin mautna enggal gitu. Ulah didagokeun kayak ngantosan mun kalihna di Madi Kalimantan. Nya sok pe enggal naon urusanan gitu. Urusanan janajah mah ulah naon ulah di engke-engke itu. Teu nya gitu. Buruan di sieta naon atuh lamun mait hade meutna sae pan anjeunna hoyong enggal-enggal naon hoyong enggal nepangan kenging rahmat Allah itu. Pamit awon paras erang terhindar na fitnahna kitu. Disok naon enggal burukeun. Teras mayar hutang. Kada diburukeun nalika geus jatuh tempo. Kitu lamun da kaelah naon ayeuna urang geus gaduh geus naon jatuh tempona aya sok naon burukeun geus aya pibayar ngamayarna kitu nya enggal naon bayarkeun tak kitu mar hutang nya nu kedah dienggalkeun teh kitu geus aya kongjang mayarna urang nya enggal kitu nya ulah diengke-engke kitu. Teras nyaeta kalima tobat tah tobat enggalkeun tobat geun ka urang geus naon dosa burukeun tobat ulah engke lah engke deui bisi kabur naon kabur urang maot kitu nya eta nu lima eta mah kedah digancangkeun nyaeta nyuguhan sema teras ayeuna ngawinkeun nikahkeun murang kali istri tos dewasa tos aya calonna teras ayeuna naon meteh urusan janajah kitu urusan janajah kitu nya teras mayar hutang oge tobat gitu. Ta salian eta mah gagancangan eta ti setan naon apa salian ti eta penggagancangan gitu. Ya, urang naon ngos Al-Qur'an rusuh, urang naon ayeuna salat rusuh, urang naon tuang rusuh eta mah ti setan. Ta ye nu kaenya eta ngurusanan janajah eta. Anu mana kewajiban tiantawis janajah eta gosul maiti watak pinuhu wasolatu alaihi wadab nuhu paduki payatin itu ari ngadusan mait hiji ngadusan mait atanapi gegentos na tina ngadusan nyaeta tayamum tiasa tayamum pangit ayat cai itu tiasa tayamuman digentosan ku tayamum. Teras mungkus tos beres di adusan dibungkus itu di kapani oge teras naon di solatan eta nu teh sinarang dikubur itu dicanak eta teh paduki payah janten ngurusanan janajah itu anu ngaliput kana ayeuna ngadusanana mungkusna nyolatkeunana nguburna eta kedudukan hukumna teh pardu kipayah kalawan tos sepakat ijma para ayeuna ulama itu pardu kipayah. Hari perbentenan
antois parduaen sang parukipayah ari ayeuna parduaen mahito benate ayeuna gumantung kena ka setiap ayeuna jalmi itu. Jadi pami parduaen mah hitobna teh kena ka setiap jalmi itu. Henteu naon partos salat 5 waktos nya. Salat 5 waktos eta hitobna teh kena ka setiap jalmi atos naon baleg boga akal. Kedah gitu. Salat 5 waktos itu. Upami paruki payama eta teh nyaeta ka sebagian gitu. Hitobna ka sebagian. Nartos upami naon tiasa naon mencakup itu. Naon ayeuna ka gentosan eta lah, katalangan gitu. Anu teu naon teh anu teu ayeuna ngalaksanakeun teh itu. Laksana. Tapi berkawis naon mah berkawis ayeuna pahala mah kanggo jalmi anu ngiring ngurusanan gitu. Ayeuna pamit mah di urang kampung urang anu maot aya sebagian anu naon ngibakan aya anu mungkus aya nyolatkeun aya anu ngubur. Tos anu teu ngiringan teh moal gaduh naon moal gaduh dosa gitu. Namung da ari pahalana mah tetep kanggo anu ngiring ngurusanan kitu pahalana. Bahkan ageung setiap ayeuna naon hing urang ngiring hiji itu burang teh naon sakirot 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 teh saageung ayeuna naon berat Gunung Uhud. Nah, bahkan geungan ayeuna saur Kanjeng Rasul nalika naon ayeuna jalmi anu naon pangeta jalmi anu sae itu jalmi sae maot surah Allah kuring ayeuna naon ngarasakeun isin itu kanggo nyiksa jalmi anu mawa eta janajah kanggo nyiksa jalmi anu nuturkeun eta janajah kanggo nyiksa jalmi anu ayeuna nyolatan eta janajah. Aya hadis kitu inalika aya sorang nu maot bari eta maot jalmi anu sae jalmi ahli surga surah Allah kuring ngaroskeun isin kanggo nyiksana jalmi jalmi anu manggul eta janajah jalmi-jalmi anu nuturkeun ngiring anu ngajajab kana makbarohna jalmi anu ngiring nyolatkeun janajah. Di eta teh ageung itu ayeuna padilahna kotamian tina ayeuna ngurusan janajah. Itu nyanten disebat ayeuna perkipaya teh kumargi ayeuna padamelan ayeuna sebagian bakal jantan ayeuna mencukupi itu cukup itu inte ngagur-gurkeun dosa anu sanesna gitu. Pami diantep mah nya diantep ku sararea ya dosa sararea diantep ku kabehna antep sosana sakabeh sakampung eta dosa eta itu. Di nalika parantos naon mah parantos nyata parantos ai naon bener bener ras naon ana nyata maotna gitu sok naon enggal gitu enggal kan gitu. Degen sok Kanjeng Rasul ida mata dukum patabisu asri'u bihi la qabrihi itu. Nalika maot salah seorang tentara anjeun maka ulah nahan anjeun ka atas syahad ulah ditahan heula. Ulah diengkekeun ditahan ngantosane para putrana tarabi itu. Da sumping geun manan paling kenaon na ceurik paling geun. Wasri ubihi lakob ge sok gancangkeun ku anjeun kata naon teh mai teh kana kuburanna kitu pangkit. Inalika naon aya tos musmawat itu maka ulah ditahan heula kitu. Kecuali naon upami tengah wengi upaya madaratnya tengah wengi madarat minan hujan agung ah kata bisa nya mana madarat mah kaya naon agung hujan nya guluduga teh nya mangga eta mah emang aya ka madaratan eta aya naon mah kan alam dia di urang mah naon tara dinaonkeun nya tara ditunggukeun di urang mah kitu sanajan tengah wengi ge nah nalika naon mah cuaca naon nya sae enggal di kumadi urusanan ku urang kita teteh pardu kipayah itu ngurusan ka urang sing naon ada keuna pardu kipayah bae urang teu tiasa ogen
kedah naon urang tiasa, kedah urang tiasa. Bili naon, bili anu biasa naon, teu aya nuju ka naon teu damang aya halangan, itu nya urang kedah tiasa. Saya kedah sadaya kedah tiasa gitu. Nya bili naon teu urang teh naon kawitan ngiring naon atuh ngiring alat cai. Nah, urang teh nya ngiring motongan naonana, boehna ngeureutan boehna. Ngiring naon atau urang aya naon nya ka kubur ngagalina tah kana mah kedah tiasa urang urusan janajah itu ulah nu tos biasa we nya nu bilih naon hiji waktos itu nya eta jeung nu biasa teh naon nuju aya kehalangan teu damang mah diantep nya sararea wah tak sing tiasa kedah latihan nya kedah diajar itu naon aya ngamanian mungku seta ngamanian geus da non bisa itu da moal naon-naon teh nya urang naon atuh ningalikeun heula atuh urang teh nya ningalikeun heula teh nya ningalikeun heula sok kumaha carana atuh hadir nya ningalikeun heula nyata terus ningali urang naon atuh ngiring naon ngosokan heula teh kitu jan di kedah tiasa sadayana. Eta teh bari aya ngadusan maitnya kunaon ku mahramna kayak ku mahramna teh nesuk istri kecuali lamun aya tiasa nu janten caroge kan janten naon aya istrina tiasa isi ngiring kan janten caroge na tiasa atawa ya murang kali na teh maot istri dinaon ku bapana naon tiasa bae teh. Ida kana musliman ulidahayan eta parukipaya teh ngurusan janajah itu tikawetan maniang amanian mungkus nyolatkeun sareng ngubur na ku pami kabuktosan mayitna teh mayit aya sorang muslim anu dilahirkeun hayan barikan hirup nyanten upami eta mayitna teh mayit jalmi anu aina muslim anu beragama Islam. Etama kama arek anu tos ayeuna dewasa arek naon ayeuna can dewasa itunya nembe 5 sasi eta 5 taun can dewasa ah kedah eta we naon di adusanan dibungkus disatkeun dikubur ulah pedaya da budak keneh eta teu di adusan eta jadi kabiron awatip lanrek nu tos ayeuna naon dewasa nu ageung atawa naon murang kalih eta. Wulidahayan anu dilahirkeun kalawan ayeuna hirup kitu anu hirup jadi eta jalmina teh kitu nya anu dilahirkeun kalawan ayeuna hirup nartos kantos ayeuna hirup heula kitu pamina nembe naon borojol teras naon kantos aya naon tawis tawis kating naon ayeuna naon hirup jumenang kitu namae sajam teu aya pupus saya tah sami di urusan kitu nu opat kitu di upamia tanda-tanda naon ayeuna hirup kitu nya kating hirup aya naon 2 jamna teras naon ngantunkeun eta bayi teh eta murang kali teh tah nu opat eta naon di urusanan ge kitu cara ngeun jadi opinaon ayeuna muslim panu kafir mah nu kafir kedah kedah naon kaya ya naon payun wa wajabali dimi takpinu wadab nun ta wajibikeun kafir dimi te kafir anu ayeuna nya anu naon anu teu nyeun permusuhan itu nyeun permusuhan jeung naon jeung ayeuna umat Islam cicing di nagara Islam itu tapi teu naon teu ayeuna merangan ya teu merangan teu ngaganggu ka umat Islam deh teu kafir di aya kafir naon pan aya kafir nu naon merangan mah itu tah
ya mah kafirna kafir dimi kafir anu memang cicing di daerah Islam bari ayeuna manehna teu ngaganggu atau merangan ka ayeuna umat Islam gitu. Takpinun wadab nun eta mah nalika paminaon ayeuna jamin umatna teh kafir dimi eta mah cekap eta dibungkus sinarang dikubur. Dibungkus nah dikubur tos teu kada diibakan teu kada disolatkeun itu dikubur sareng ayeuna dibungkus sen itu kubur dibungkus heula teras naon dikubur rencana ka anak baroh pangkat ieu paminaon aya kafir demi teras naon cicing di nagara Islam yaitu bari teu ngaganggu itu sok naon urusan eta dua kewajiban dikubur sareng dibungkus itu daya ayeuna dibungkus oge dikubur ari si kafir eta teh keluargana sapertengna teh aya eta mohon di mana cenah ya pi baitul mal ti ayeuna baitul mal pailam yakun gitu. Pamite kabuktosan palayena sulamalahu pamite gaduhan teu gaduh harta kaya naon keluargina sok umat Islam dinaonana diurusna nyata nyanak ti kas nagara eta ti ubatul mal kitu. Jadi urang mah naon lain nagara Islamnya lain nagara Islam urang ada naon campur nagara naon urang urang ieu ada anu naon nagara Islam urang pan masing-masing da anu naon kafir ku kafir deui urusanna di urusan teh itu nu Islam ku Islam deui di urang anu sana ieu mah kan nya eta imah naon apa minaon di negara anu Islam eta negara Islam itu hukum Islam negara anu di urang da sanes urang Islam itu. Wali sikti maitin wa sareng wajib pikeun ayeuna anu keguguran keguguran waladi sakotan batni umihi qabla tami saati asurin nyaeta anu ngeragrag nu kaluar itu tina patuangan ibuna saati acan sampurna ayeuna genep sasih itu eta keguguran anu naon kaluar itu tina patuangan jantan ibuna satiacan sampurnana yuswa genep sasih kandunganana teh itu nembe naon 5 sasih 4 sasih geus kaluar ya eta naon keguguran. Waladi lam yadhar fi amartul hayat anun teu katingali teu nemrak teu dohir di eta si murang kali teh ciri-ciri naon hirup itu tanda-tanda ayeuna hirup itu. Walakin duharo halqatun tapi naon parat pina geus naon jelas itu bentukna itu. Jadi geus ngabentuk geus ngamantuk itu. Stos aya naon nya tos ka mantuk jalmi kitu sanes naon sanes pandina rahim ibu teh 40 dinten ayeuna getih kimpel 40 dinten daging kimpel tah kitu menawan dibentukkeun dibentukkeun tah 5 sasih mah genep sasih 5 sasih 4 sasih tos naon dibentukkeun tos naon ayeuna bentukkeun jalmi. Jadi teu aya naon teu aya ciri-ciri hirup tanda-tanda hirup betulnya tapi tos naon tos ayeuna katingali ngabentuk holkoh gitu bentuk ta eta keguguran itu karuron gitu bentuknya bahasa sami eta gen gosun wakap nun wadap nun di naon di ayeuna ibakan
Wadab nun sarang wakaf nun sarang dibungkus, wadab nun sarang dikubur, gitu, dikubur. Walai sholli alaihi ma ulah disolatkeun eta nu dua mah itu. Upami tadi kafir di mima cekap aina naon dibungkus sarang dikubur. Pami anu naon ayeuna keguran mah itu. Goslun eji di adusan, wakap nun dibungkus, wadap nun sarang dikubur. Wala yusalli alaihima ulah disolatkan eta kapir dimi sinarang anu karuron gitu. Eta rumu sholat ala ladimi wasiktil mait terus nama aram anon ayah nyatkan kaita kapir dimi sinarang ayana anu keguran gitu. Dan keguran teh anu kaluar tina patuangan anu jantan ibu na bari ayana te ayat tawis tawis hirup lah jemenang gitu. Hari naon tos ngabentuk eta eta guran. Hari naon mah aya taigen upami naon tadi aya pan upami aya wulida hayan mah nya dilahirkeun bari hayan hirup kitu nya. Lahir naon eta mah teh lahir bari aya naon kantos hirup heula kantos na ayeuna jumeneng heula kitu. Bos sajam itu. Paetama kewajiban teh opat, opat. Aye namanya pan keguguran mata naon te ayat tanda-tanda hirup gitu. Eta naon teh eta ayeuna bayi teh gitu. Ngantos peda mangrupa tos ngabentuk jalmi itu ngan peda naon te ayat tanda-tanda hirup gitu. Eta mah tilu kewajiban eta ngadusan mungkus sinarang nguburkeun ulah naon disolatkeun itu. Pami di mimah dua mungkus sinarang ngubur gitu. Sami naon pardu kipayah. Pardu kipayah. Wa aman mata pi kita likupar sing sajamanu maot dina perang. Pang perangan memerangan kaum kupar gitu. Bisa bi kusab eta perang gitu. Jami ya maot dina nalika ayeuna nuju merangan kaum-kaum kupar. Maot na teh kusab eta perang. Boh keun aku kadekan pedang musuh. Boh ayeuna murag tina naon kendaraan teras kagalai ku keunaan ku kuda atunya ka maotna sami. Ya boh maotna teh keun aku jamparing keun aku panah musuh, keun aku sabetan pedang musuh gitu. Atau ku baladna geun ku campuh naon perang gitu. Atau non murag tina non ayana kuda teras non kagalai ku kuda konama nalika non ayana maut nuju non perang gitu sinarang kaum kapir sabeta non perang ente peda non te ngonsa ukur non ungkul anak maut nate sabab non kakade kungkul ku kaum kapir sanos enak kusab murag atau non labuh tina non tina kuda tentunya. Lebut anak kuda anak eta jalmi teh ker perang itu lebut teras kagalai pan sami eta genon muat sahid itu sami eta gen magi muat nak kusab non lan ini ada enak memberak cawan cawan lagi tu main perangan aja non lain kangkung kapernya ada eh tepugu perangan agennya eh bawa kapur pan perang ras ras perang non enak jeng kapirnya enak kan tepugusan perangan teh kadangkan nu dibom teh naon umat Islam teh nya jadi anu kitu kapungkur zaman rasul mah perang teh ras jeung kaum kafir kitu para sahabat teh bari naon ayeuna kana kuda kana onta pahareup-hareup kitu bari nu manon panah moal jampari manon pedang gitu kan atawa anu ayeuna adu tanding gitu ya kitu kan ba kapungkur mah kitu kitu ari istri anu ngukusna kan bakasna mau gimana? Anu uli babar gini, ayo mau atau
atasnya Sayyid Sahid teh disebut Sahid. Oh, pertama Sayyid Akhirat. Sami nawah di urusan opat. Kadusan dibungkus, suatkeun dikubur. Aya pan aya Sayyid Dunya Akhirat, aya Sayyid Akhirat. Taeta sawasana Sayyid Akhirat mah anu perang sareng kaum kafir, maot. Atuh naon aya kakadekna mah nuju perang. Dua sama bade uih katanya maut Sayyid kene itu perjalanan maut ayah Sayyid Akhirat gitu. Sayyid Akhirat di nyartos di pasihan ganjaran maut Sayyid gitu bisa diarah tak gitu di pasihan ganjaran sapertos anu maut Sayyid gitu peros jami anu ngalagu non ngalahirkan tas pupusna atena anu nyiri beteng maut nya kolera muntaber kamatna mah Sayyid Sayyid Akhirat teuleum teuleum naon eta naon mait Sayyid Akhirat itu di pasian aina ganjaran maot Sayyid gitu kan biasa musara mah saprasnaan parasna mait biasanya eta diadusanan dibungkus suatkeun sareng dikubur gitu empoy Sayyid Akhirat mah ieu mah Sayyid Dunya Akhirat gitu janten nyaeta perang sarang kaum kafir maut nate ku sabab perang gitu sabab perang gitu jadi etama bonnya tadi gen boh kena ku non kadekan pedang musuh ku jamparing musuh atau no ena ragrag tina tutumpakanana tina ontan tina kudana kesana kagalai nata mautna sami nawan Sayyid kene itu Sayyid itu pengen nawan perang jeng kaum kafir. Nah, teu puguh perang nagenya, nana nu ngaboh di mana para ayah non eta nu Islam polisi tekan ayah non teu puguh non nagen tu. Eta mah kupina pisyabihi dibungkus kalawan angwanana. Bahkan eta mah nya dibungkus ku ana angwanana. Sanaos ayeuna alati eta dalam suah anu nan ayeuna biasakeun dipakena walau min haririn sanaos ayeuna tina sutra eta angwan teh pas nuju naon perang teh ngawangwan teh naon ayeuna sutra maka dibungkus naon teusna boh naon acukna boh naon-naonna ayeuna naon lencinganana atanapi ngawo nuja selendang selendangna pokona mah sok naon margi eta teh bakal janten saksi pikeun anjeunna eta ngawanana teh janten saksi pailam takpihi eta pailam tastatir kullu badanihi jidaliha paminon teu cukup eta angwan teh pikeun nutupan ena sakabeh badan eta si mayit ditambahan we kitu. Jadi paminon teu cekap yeuh naonna teh eta nu dianggoana teh nya pikeun nutupan ena sadayana ena badana eta si mayit nu maot Sayyid teh kantun tamihan itu tamihan itu nyaeta manun teu tertutupina itu antara naon pamungkeut pabaluhup mastaka teu katutupan eta nya tutupan tah sok ke naon tamihan wen kunanya mohon kunaon ku kaen naon kaen tamihan dipamin teu mencukupi eta angwan di anggona teh kanggo nutupan sakabeh badan eta si mayit maka kantun tamihan eta. Wadupina sarang di ayeuna kubur. Kuburna teu kedah naon? Teu kedah diadusan, teu kedah dibungkus, dibungkus ku boeh kitu nya. Pamin ku bajuna kitu maksud. Pamin naon ayeuna teu cukup ditamihan, teu kedah disolatkeun kitu kantun naon dikuburan, dikubur. Eta anu mayit Sayyid itu mayit Sayyid ayeuna dunya sinarang akhirat gen wala yusalu wala yusallu alaihi itu teu kenyingan naon teu kenying diadusan gitu
teka yang disolatkan itu sanaos eta tenaon ayana nojo junub eta si mayit natehnya no maya ker junuban ayanaon dia seruan perang tika jeng rasul teh tegancang adus engalan enanon ngaburunan enan nyanaknon kuda langsung non berangkat napang perangan ternya aten tenon gugur di pang perangan gitu. Tah sama sekalian junub eta maut nateh gitu. Ah ken wae gitu. Ulah diadusan gitu. Wahaidon wanupasa atau nuhed istri yang ngiring non perang gitu nya. Istri nujuhed gitu. Nujunipas gitu nya. Tenteng non gugur di pang perangan. Atau senon dikubur wae sareng no acuk-acukna dikubur ulah diadusan. Sanos enak kayaan eta jamiate ayeuna keur kayaan junub atanu head istri atanu nipas isi ngiring naon perang gitu. Isi naon ayeuna naon ngiring nipas ngiring perang gitu. Adusan. Sok wen salatkeun ulah disalatkeun bahkan haram ghusluhu wa salatu alaihi. Haram ayeuna naon ngadusanana haram ngadkeun ka eta muat sa'id. Sawaun pidalikal balig wasobi walhuran abdu warwal marah gitu. Rek eta manaon sami dinu mot sahid rek eta nu geus baleg bade murangkali ngiring naon yeuh perang nya atawa dibawa ku naon bapana perang maot ah sami gitu. Ulah di salatkeun ulah naon ayeuna di manian gitu. Ulah di naon bungkus naon ulah kaing bungkus ku pakean anak gitu. Nuhur anu merdeka atau abid itu sami pamegat istri itu di eta manu mau saidna mah bareng tos dewasa nu balik rek murangkali arek orang anu jami merdeka arek hamba sahaya bade pamegat bari istri sami naon ayeuna ngurusna teh mung ayeuna dibungkus angguanana teras dikubur gitu eta nu maut sahid dunya sareng akhirat gitu. Bahkan ti Jabir bin Abdillah anu salam kol anu salam yam yugsal qatlu Uhudin wal musyai alaihim Kanjeng Rasul teu ngadusan gitu ka anu marawat perang Uhud sareng teu nyelatkeun Kanjeng Rasul kaeta anu marawat dina perang Uhud gitu. Ieu nu janten nya nalika Kanjeng Rasul naon para sahabat narena anu gugur dina waktu perang Uhud ku Kanjeng Rasul henteu diadusan ku Kanjeng Rasul henteu disolatkeun kitu kantun ayeuna dikubur kitu benten sinarang tarigen anu maot sahid akhirat eta mah opat kewajiban. Wa qalul ghusli ari pangseutik na ngadusan taena tata cara naon ngadusan tata cara ngadusan ari pangseutik na ngadusan minimalna itu dina ngadusan mayit ijalatun najasati kaiji nyaeta ngaleungitkeun najisna itu najisna wa ta'mimul jami'i basarati basarihi wasarihi sarang ngawalatraan sakabeh kulitna eta si mayit sinarang buluna eta si mayit wa in kasupat sanajan kasupakanal eta bul marotan sawangsulan bil mai mutahhir ku cai anu ayeuna nyucikeun minimalna dina cara ngadusan mayit teh nyaeta ngahilangkeun najis iqabla goslihi satasan diadusan teh sok hilangkeunlah najisna kitu hilangkeunlah najisna satasan diadusan teh itu ngitu nah payenon najis dina eta si mayit mohon poin kadua ngawalatraan ayeuna non sakabeh kulitna atau badana sinarang bulu-buluna
Anu eta si mayit sanos aya kandel, sena kandel eta bulut esok non sing walatra, kucai itu. Sawangsulan. Jadi minimal mah sawang asa non tos walatra tuh. Sawangsulan ge naon tos cekap gitu nya, cai anu cikeun itu. Di urang ka naon kadang naon sok sabarawangsulan itu. Eta itu. Ye mah nalika naon nuju nya. Entos sawang walatra mah sawangsulan ge tos cekap itu. Jadi minimal eta minimal sawangsulan oge lamun tos cukup mah itu, tos cukup tos walatra itu. Tos ka naon kos aya walatra naon ka walatraan kulitna sareng buluna itu. Tos naon? Ngadusan mayit urang teh kada wajib eta teh diadusan nyalira kurang sunat kan sunat itu. Jadi minimalna mah sawangsulan upami non parantos walatra sadayana kanaon ka ayeuna cayan itu ka kumah gitu ka kumah sadayana mode pamican walatra mah nya dua wangsulan tu wangsulan pamican walatra gitu urang kan makan ku sabun dikosokan tu nya mangga itu ya mah minimal bisi naon gambaran di cai nuju naon kirang nuju kirang teh nya minimal naon sawangsulan upami naon parantos sadayana walatra kitu ka naon ka kumbah ku eta cai itu bari cenah mutahhir anu cikeun cikeun berarti teh eta jan kedah dihilangkeun geus kitu bagi naon bisi eta naon ayeuna aya kana najis teras langsung kurang naon diadusan janten cai naon anu meutan najis kitu atak hilangkeun najisna itu dibilih naon biling kepas urang ngadusan aya kana najisna badan mayit teh janten naon cai nu dipakena teh janten pan janten robah janten naon meutan najis maka bereseulah najisna teh geus bereseun najisna namanya naon adusan itu, namanya adusan itu bola naon can naon najisna can bersih itu nya tos naon teras diadusan itu diadusan itu kita harus diadusan ini di luar kita wajib lan abdah oh ngawuduan bade di awuduan lama nggak tanya payun bareng engke mangga artinya diunaon di tos naon tos beres di anu aya pasunatanna teu arek kanggo abdas mayit oh mayit kamari mah waktu mama kedah ngamu cenah tadi geus ieu ngonaon aya nya eta gosok-gosok mangga naon eta mangga bade digosokan nya kurang naon dimake sabun mangga itu nya mangga ulanan urang daman eta kadang kada ula kedah lemut urang teh ngusapan teh ngosokan teh nya ulah naon ulah kan urang da sanes ada geus mot ieu moal karasaeun eta urang kadang kada halus ngusapan teh ngosokan nya ngosokan mayit teh kada halus urang meusan lah memeusan eta nya ulah naon ehna pada ada geus mot tah urang teh di naon kosong tarikeun tah kitu teu kenying kitu kada naon sing halus sen biasa launan kitu ngosok moal itu moal itu lah itu nanti eta naon urang kedah tiasat ke diacara naon ngadu sama eta itu nyata minimal kitu asa naon sajalan lah sajalan pangeta soalat terai can latra mah itu nya dua jalan tuh jalan urang menawan dah saiseueur nya kadang-kadang orang langkung ti enak sajalan orang sawangsulan orang ngan pokok nama ti payun sok bersihan lah najisna itu najisna bisi naon bisi pas naon ngadusan itu ayakan najis sehingga jantan ngarobahkan karena cai gitu itu pang nanon mau batal mayit meh mah ayo lamun anu batal teh ya aika urang gaduh abdas mangis magat ngebatal teh nu hirup aika seseureunna di urang mah henteu nu hirup nu batal teh bae mah eta geus beres di adusan di wuduan geus naon ayeuna diangkat ku naon ku pamagat nya pamagat tah geupé bukana gaduh abdas ka magat nang ngaratna teh nu batal nu hirupna
nyirupna. Dan eta ai mah tangis naon geus bebas naon teu katakip deui mayit mah eta. Nu hirup nu batal teh eta. Ya, henteu mayit mah teu batal. Noah. Da mayit geus naon geus teu katakip ibadah mayit mah. Ibadah. Jadi anu batal teh anu hirupna laun pantal teh. Lah. Da mayit. Moal ada sabasan gitu. Sedangkan teh teu batal abdas mayit teh da nawet mah gitu. Bae naon? Henteu. Teu jadi. Bae naon da anu hirup, anu hirup nu. Nya anu hirup nu wudu teh itu. Da naon? Bae pada geus naon geus beres teh katakep ibadah mayit mah. Apa wudu teh ibadah? Wudu teh ibadah. Ari mayit teu katakep ibadah mayit mah da geus maot teh ha gitu nya. Di henteu batal. Ini tak gitu lepas. Henteu. Ade. Di sana saya nak diangkat nanya. Ku caroge nak diangkat nate. Teras nak caknya kau dua abdasnya. Kantol jeng kulit mayit. Tebata udu mayit mah tebata. Nu bata te. Ta eta nu hirup ne. Hirup nase hirup bata. Nu tebata da mayit mah. Tos te kata klip ibadah. Ari udu pan ibadah. Ibadah udah. Peta pan wajib orang ngewuduan itu. Kurang kan tah ngadusan teh lain kawajiban mayit, kawajiban urang, da geus wajib adus mayit mah kawajiban urang nu hirup gitu. Nah gitu. Nya. Henteu teu batal mayit mah ulah diadukeun. Geus pan ngadusan mayit teh lain kawajiban mayit, kawajiban nu hirup. Da mayit mah rek ngadusan geus bahasna. Da mayit mah naon teu geus kawajiban nu hirup ngadusan mayit gitu. Keluarga anu saudara. Nah, oh, itu. Silakan mayit. Teu. Teu. Dana sapina ye, dana sapetan bina naon? Mari wasan kamari simkuring murang kali. Nah, kebetul ahyar. Ya ente teu batal mayit nama itu. Ginaon tos teu kataklip ibadah mayit itu. Din mayat teh nu batal mah anu hirupna. Hirup kitu. Bili naon bili ayeuna. Teh itu janten teu janten batal gitu. Lagian pan kewajiban ngadusan mungkus nyolatkeun kewajiban anu hirup gitu. Lain kewajiban mayit. Di ngadusan teh lain wajib mayit itu. Tapi kewajiban nu hirup itu. Ai mayit mah da santai dalusan ogen gitu. Gitu. Dan hirup eta janteng aya atas di uduan deui teh lan sae sunat beusi naon bilih urang ka seretan nya bilih ka seretan ngakokon najis urang ya teh sunat gitu. Nggak jaga teh gitu. Bila orang kasretan tina isi ta mayit, bila ke orang sunat ya. Itu. Itu. Mani punya gitu. Ini porsi orang gitu. Karena senawan. Terus wajib itu. Wajib. Wajib mah. Abot itu. Sunat. Ngajagi bila orang tadi nontos ngebak mayit. Nah ayah najis nung acet kasa. Ka orang gitu. Adus urang itu, bebersih urang gitu. Bili naon ngajagi aya najis nu asrep kasa ka urang ngajunan ngadusan mayit mah kurang kedah bebersih gitu lah. Maksudna mah gitu. Tata janten musnya teh hukumna teh fardu kifayah gitu. Opat kewajiban nyata pami mayitna muslim bari ayeuna lahirna teh hirup gitu. Teras dua kewajiban upayana kapir dimi eta mungkus sarang ngubur. Tilu kewajiban eta upayana ana anu karuron. Tilu kewajiban eta ngadusan mungkus sarang ngubur. Sedangkeun mayit non mah anu maot saeut mah nyaeta eta mah mung saukur dibungkus sungkul. Bungkus ku bakean ana kitu. Sarang dikubur. Tadi no. Mangga dewe no panaskeun deui. Janten urang kedanaon kedah tariasa tariasa pamina naon nya teh tata ngadusan sareng naon
sarang mungkus ya. Kayalah naon bab naon enak mangkapani itu mungkus ya tasang. Itu pangentan sadayana dasan sim kuring atau atun kaperosanana hapunten dina kana sim kuring tina kalepatanana kirang langkungna bahasan sim kuring atun kasadayana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.